nya Nah eta dorna. eta cenah ajeunna teh Sirweda dan Nurweda Sri Nurweda Oh, eta tepat kana sasaran lamun tumuk tembak teh Oh, percaya kasohor itu makna mah. kaceluk ka kana ngewu kalau ka kajana pria kajamparing angin-angin ka koncara mancanagara Wah. dorna teh sakti dina mentangkeun panah Pada apalun kadinya mah bulan. tara misleuk eta we bareto Kumaha Kang? bal dina jero sumur Nya kumaha? henteu ku panah nyabutan dom-doman Dah. cep Disambung-sambungkeun nya. hiji dom-doman teh ka sumur teh plak Pas. balungkeun ti luhur pas Pas teh. eta anu aneh namahkeun ku nu kahiji eta nu kadua Kumaha nu kadua Kang? nu kadua cep keuna kana buntut dom-doman deui Woloh jadi napal. cep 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 cokot teh ka luhur surak atuh tidinya mimitina jadi guru sararea teh Mimiti sohor teh tidinya mah. padahal lamun diukur kana kitu dorna oge ti dewek teh Eta teh menang ilmu kitu teh ngan dewek mah teh di beja-beja mung sohor we mung loba duit. mung aing mah mung loba mung boga murid Mung teu ngamuridkeun loba duit. Mung loba duit. Jeung ulah leuheung lamun ka aing murid teh barulang barang tarima. kirim. Barulang tarima nya Kang. malurang tarima ieu mah lain kalah ngaringkid teh aing teh Sakalian ngirim belut oke kudu. Tidinya akan cacaduan ngamuridkeun teh mah. di dieu muridnya Naon Kang? urang mah urang jadi sahabat we Jadi sahabat we. urang saling bejaan cirina manusia teh di dinya ai cirina manusia teh nyaeta anu kersa di papatahan jeung kersa mapatahan Papatahan. mun teu kitu rametuk Bener. Eta Hah? cirina manusia teh eta Kang. watak urang-urang saling bejaan sanajan urang geus kolot kieu di bejaan ku sahanapeun ai sahanapeun umurna Ya. sahanapeun ai luhurna ilmu gugu Buku ulah gengsi urang mah. ulah gengsi Da ilmu tah ngaranna ge. da jajadian pangeran kabeh oge lain hinaeun Sanes Kang. Nya. Pujieun we urang mah. tak kitu euy Sae Kang. da sanajan bari kieu dewek henteu diangkat jadi senopati ai ka lapangan maka tegak kursi tara sok milu we neungeulan jelema hiji dua we mah Hiji dua mah. pihak musuh lain tina ngewa Boga rasa tanggung jawab bener. ieu mah meminimalisasi tensi kriminalitas Nya. Pikeun memperkecil. kejahatan Memperkecil ruang lingkup urang mah. tak kitu da ai ditumpes maka kejahatan teh moal eueuh Ah. da Sapanjang jajadian anjeunna ngan urangna ulah ngewa wungkul Kang ulah boga bisi manehna ngalakukeun jahat teh bisi proses dek eling Erek proses hirupnya Kang. Hah? Proses hirup. atuh didoakeun cenah buru-buru areling heuh Amin Kang, amin. pupeurieun dewek can pas elingna Mudah-mudahan benar. Geus sungana begitu Eli. ya Kang, gelar perang sinupit urang teh euy ayeuna Kang. jeung garuda ngelayang Wah, wah tada teuing tanding eta dorna jeung muridna dahsyat teh perang teh Kang. dahsyat ieu Dahsyatnya perang teh. di belah kaler di pihak Kurawa teh nyaeta Burisrawa Buris Rawa Kang ayeuna. lawana di pihak urang nyaeta Raden Padmanegara Setyaki Setiaki eta sarua di peneh. tengah Senopati Juragan Arjuna Senopati alit-alit Kenca Katuhu Dresna Jumena Leres. Eta sareng Sirikadi Milu Oh, ngiru eta pejuang eta Gusti wanita. Sirikadi sanajan bari istri Kumaha Kang eta nyawan berjuang. eta tega ngorbankeun dirina hayang hancur medan tempur perlaya di medan Danalaga Eta Milu jeung kaum ibu kaum ibu berjuang teh bener mah. ta eta meureunnan di mana istri milu tanggung jawab kana kapentingan boh negara boh bangsa ieu disebut Eman Sulaiman Emansipasi eta. Naon? Emansipasi. Ya. Lain emansipasi emansipasi. hor geus digenti Nah, geus kamari bener dijadikeun ge. alhamdulillah euy aya sesepuh ti PRI di Jakarta Di Jakarta. Bapak direkturna nuhun Sumun. Kalungguhan ya Kang. atuh cenah ieu di TPRI Bandung urang teh sasatna bubuka dina Kan bayang festival wayang golek sa-Jawa Barat Jawa kan bayang ya Kang. gawe bareng nyaeta Pepadi Jawa Barat sareng TPRI Jawa Barat TP
TPRI Jawa Barat ngawitan kaping enjingnya 25 enjing Kang ngawilujengkeun ka barudak anu jadi pamilon pek cing aralus ngiring dandang barudak pake kasempetan ayana ayeuna festival teh sok digawe pa alus-alus alus tararandang kayaknya kesempetan ieu teh budaya urang keur urang hak urang wajib dimulai ku urang tadi oge pan Bapak Gubernur teh kitu pan martabat hiji bangsa bisa diukur tina budayana bener mun budayana geus awut-awutan ruksak bangsana eta Kang da kitu sagala atuh sugane engke patanang-patanang teh anu hasil menang kadeudeuh ti Bapak Gubernur tenan laras Kang boh KTP RI ieu Jawa Barat boh ka Papadi boh ka para dalang nya tenan tak urang teh sarada para dalang teh kudu sanggup magelarkeun wayang salaku media nepikeun aspirasi rakyat ka pemerintah nepikeun program pemerintah ka masyarakat urang teh seolah-olah dalang teh fasilitator bener da kitu sok sarada ngan omat eta hate ulah goreng ulah kiruh hate teh saur Bapak Sidik Amin teh mah artinya ti pajagalan kumaha Kang qad aflaha man jakaha anu katepi ku dewek da dewek nu beja ti dinya artina teh bagja pisan keur jelema anu geus bisa nyucikeun hatena ngabersihkeun hatena bener ditemak deui ku salah sawios hadis kumaha khairunas anfa'u minanas jadi panghade-hadena jelema anu aya gunana keur ka jelema deui eta bener tak kitu euy saling we dina waktu ini eta Kang salin hampura salin alhamdulillah wa syukrulillah mudah-mudahan bae barudak lancar dina enggoning jadi pamilon amin aya 20 leuwihnya 20 lang pamilon 20 lang pek didoakeun atuh ka para yuri wilujeng para yuri kulan ketua Papadi oge Bapak Caca urukan Pak Kang Uu ka dieu Pak Uu ka dieu atuh cenah Bapak Wali Kota Bandung Bapak Dada Rosada didoakeun cing panjang yuswana jeung panjang jabatanana amin Kang amin cing nereke jabatanana amin anu nyaah kana seni teh ka urang Kang Uu Kang Dada oge nya merhatikeun ke seni teh mudah-mudahan we panjang yuswanya amin Kang amin da kitu euy kade sanajan ayeuna kaayaan keur perang ieu di kemah-kemah mikeun runtah ulah di mana wae ulah di mana sokna urang mah daya tempatna bisi mikeun kuntung tak komo eta kuntung teh kadupak angin anu hurung keneh asup ka kemah bisa kahuruan jelegu rek kahuruan pan rugi mun di kota Bandung teh mameureun ciptakeun kota anu bersih anu nyaman berhijau urukan teh berhijau komo deui pan ke 2011 mah urang teh jadi tuan rumah festival wayang sa-Indonesia wah hebat wah di dieu Kang beres hebat komo deui kapan kesenian wayang teh di Indonesia geus diakui ku dunia ku UNESCO aya sumbangan pan sataun sakali mah keur wayang sa-Indonesia sanajan bari dewek can narima dan baik teuing di mana nyangsangna tara cair gini Kang keurang da eta we cekolot cenah masyarakat Indonesia kumaha Kang kabeh ti mimiti pamimpin nepi ka rakyatna kudu mararandi di pancuran Talaga Arum aduh da kumaha teh hartosna Kang meureun kulantaran kaayaan loba kajadian kieu teh kulantaran urang teh cadu mandi eta mah di parah naon sababna henteu mararani sabab eta pancuranna loba nu menet da eta jadi teu ngocor teu nyalur jadi teu bisa mandi kadang-kadang raskin oge dibagikeun teh ka barayana we wungkul kana wawuh heeh tah ieu teh seolah-olah dipenet ieu teh rejeki ti luhur ke rakyat teh can BL loba dipengkolkeun can BLT di parenet mah can BLT ti ditu mah mulus datang ka handap rada lieur rada disebitan urangna cing gablek pucus deui dibere gas dijual deui wah geus serba salah hirup teh di dunya serba salah Kang diperhatikeun ku pemerintah teh dijual gitu rupa-rupa
Aing geus dijual inget deui kana gas teh meuli deui. Keneh urang pan ayeunanya eta naon kamari teh pesta demokrasi tingkat legislatif kan. Legislatif ngadoakeun kanu tos jara radi. Bener. Kanu acan atukeun ada tahun engke ge aya deui. Aya deui. Tingkatkeun ilmu, tingkatkeun pengetahuan kumaha carana. Bener. Heuh doakeun kanu marareunang teh kanu parantos mareunang gitu. Doakeun ulah cara anu geus-geus. Jadi dibeurit ulah nu geus. Lain ai kabeh mah ngan aya oknum. di antarana oknum-oknum da di dunya mah kitu wae euy. Dina sagala rupa pasoalan oge aya oknumna. Oknum wakil rakyat. Tadi dia perlu disterilkeun teh. Bener. Ngan aduh aing mun asa rawing ceuli. Wah, asa kapentar gelap akang. Eta tukang mariksa, tukang newakan korupsi ayeuna terlibat di maehan batur. Meni asa kulebar kan. Kacida atuh ke bangsa urang ayeuna. Rupa-rupa kan. Lumatak anu geus doakeun ulah cara anu geus sawareh mah geuningan ngantor oge ning ka DPR teh satahun sakali datangna oge. Aya teh gaji pada gembleng teh. Aya teh jelema anu kitu gaji we. Da sarua jeung korupsi teh teh. Ai gawe eueuh. Aya digawe nunutan. Aya oge geuning aya rapat-rapat atawa sidang paripurna teh ngadon hees ini ngacai. Na rakyat teh rek ngawakilkeun ngacai. Rek rees mah geus rimahnya Kang bener. Alah. Kitu teh euy ti deweknya. Nuhun Kang Sing inget nilai-nilai juang teh urang gedurkeun deui dina dada teh. Sing nyangkaru. Sing era ku para pejuang urang dina mangsa nyokot kamerdekaan tina tangan jajahan. Bener eta Kang. Lain ngarebut nyokot. Lain. Urang nu direbut mah. Bener. Ku penjajah bener. Urang nu Toh pati jiwa raga heh nyawa kadiekeun kasalamatan negara jeung bangsa saur Gusti Batara keren tadi. Kumaha Kang? Nilai juang teh di dinya gedurkeun. Ta bejuang dina alam merdeka mah engke kumayar pajak oge eta teh pejuang. Daek bebersih oge eta teh pejuang. Sami. Hartina ngeusi kemerdekaan. Bener. Lain perang wae bajuang teh heuh. Bener. Lain perang da urang mah nempo runtah di kota teh muni kesal sanajan keur numpak mobil eureun. Gitu cokot runtah teh tunda dina tempatna. Da berjuang di alam merdeka urang mah ayeuna mah. Da baheula mah baheula heueuh eta beunang teh ku penjajah eta pejuang urang blus kana obag ngararingku ka dina obag. Nya jadi tahanan politik jadi salangsara. Jegur merdeka. Alhamdulillah. Penjajah bisa kausir. Eta pejuang urang anu dihukum anu dipangbuyan kalaluar. Bararegang tapi pada ngahormat. Jadi kan pejabat baheula mah teu baheula mah da dibui heula jadi pejabat teh ayeuna mah jadi pejabat heula tuluy dibui panti balik teh lebar heuh da teu ngarasa berjuang atuh tadi heuh aya jelema nu kitu aya henteu ai kabeh mah cenah kumaha cepos yang ngomong teh mun kaleuwihan teh kumaha lamun aya nu kasinggung sabodo teh tong bodo kasinggung nepi ka TBC ge lain urusan aing mah. Ulah tarik teuing bisa anu maehan lain naon. Naon? Ulah tarik teuing nyarita teh bisa anu newak kudu dipaehan akang rek ka mana da abdi butuh keneh ku akang teh. Oh dewek bisa anu maehan? Atau ngarepotkeun kitu da teu dipaehan ku sia ge bakal modar aing mah. Lain mang paurkeun deui kan. Alah. Ya. Kang. Alhamdulillah nilai aduh. Rempeg Kang. Bagja teuing. Para dalang kadarieun bade tanang teh Kang. Para dalang aya. Aya Yuri. Aduh, kula warga besar Pepadi Kabupaten Jawa Barat. Nuhun anu ti Jakarta ge aya Pepadi ti Jakarta nya ti pusat. Alhamdulillah tah kieu kitu. Lumatak ulah di pararanet oge rezeki keur seniman anu dihandap teh kieu ye. Sing aya khawatir gitu. Sing aya khawatir. Heeh. Bener Kang. Ulah seueuh sorangan hirup teh. Ulah boncenang sorangan. Da eta atuh da aing geus narima duit aing teu percayana teh di dinya cenah.
loba suksok dinya teu percayana teh geus aya duit gerata sok sewang-sewang teh masing-masing tara inget ge ai digawe berjuang kudu babarengan ai datang duit geura sewang-sewang jara rumput eta kitu ai datang duit sararea teh baru kadang moal ngait kana ti koro mun nya pasti diparabkeun teh ka anak pamajikanana teh duit ladang basila sarua we jeung diracun teh anak pamajikan teh sarua jeung di baruang Kang sarua jeung di baruang nu matak mi HP euy teu samat aya heuh kitu sa teh dumeh we aing tereh paeh ulah mu kejung tereh paeh segala ieu karunya si Asep Sunandar geus kolot atukeun bae 20 gara pikir ku si leuing ai paeh mah bagas geus 54 tahun bayangkeun umurna sakedeung deui lamun umurna 200 tahun kali sabarap tahun deui geus eta sing pajange Kang pinter gitu nama bayangkeun ku si leuing pinter kieu sing jagjag 50 tahun deui mah ayep alah di mana eueuh panggung teh dadengan teh susah-susah teuing sabab dulur dewek sajabati dulur teh geus jadi lanceuk nya Kang Pak Haji Sidik jeung Bu Hajah Nining baru kana kumaha Ibu Hajah Nining bager ka aing ti Jono keten ngan kade deuleu naon dari akang kade Pak Haji Sidik teh ayeuna mah loba naon loba jelema nu ngaku-ngaku Haji Sidik padahal anu wawuh jeung dewek mah Pak Haji Sidik ti Jono jeung Pak Haji Sidik Amin ti Pajagalan eta dulur aing ai Pak Haji Sidik dukun mah da eueuh heeh ieu mah ngaku-ngaku dukun kade cing hati-hati perlu diketrok heuluna teh mah kade bisi ngaku-ngaku lain alhamdulillah Gusti nya kitu Kang tararepung urangnya tararepung jang ulan sakedeung deui euy naon akang sakedeung deui teh perang sakedeung deui naon jam sore teh nya naon nah teu akur euy jeung eueuh jaruman di jam teh jeung jamna ge eueuh deui uyuhan atuh alah kira manehna meuli jam atuh nuhun kasadayana nu parantos ngarojong kana lancarna ieu bubuka festival wayang golek se-Jawa Barat anu anjing ngawitanya kaping 25 Kang kitu ayeuna di wengi ieu dibalakan doana sok tingkatkeun kreativitas urang heuda dalang mah tiada hari tanpa inovasi tiada hari tanpa kreativitas naon silih seblokan dalang ayeuna mah kudu saling seblokan ilmu kanu teu nyaho datangan buru-buru kitu da moal rugi nya moal heeh bejaan atawa dararatang kanu nyaho ka ahlina dewek oge anu sakieu geus kakolotanana tetep diajar sapanjang hirup mah nya euy kitu dari ilmu ulah telat diajar bucu baca jeung sajabana bisi tinggaleuan ilmu mah murukan teh jeung salerea apaan kudu nginung ka waktu bibapa ka zaman urang teh kudu bisa adaptasi jeung apresiasi ai belajar mah terus ulah ngabogaan cenah geus kolot aing mah geus terlambat better late than never lebih baik terlambat daripada tidak pernah sama sekali betul bener Kang kitu nya yuk pek atuh didoakeun sing salamet Kang bukan raya lumur mimit raya ngarana ini rakang sami apa ada kalau mampa lingkap Purwanu Madi Purwani ngurangan jadi kurang teh warga negara yungamu mulai negeri Bang Allah ngesian kemerdekaan ku karya anu pinuci jangakeun Pak Haji Jajang kuring tinu mahaku
Abdi syukur kayang Widi Soloyo Wire di dunia ngupada Pak Haji Rahmat Allah dicukup panasi diri kusari rasa nu tunggal nak kulalan Gusti aya Pak Haji Kang pilot Abah Kembang Karawang Bahtis tunggalna kulalan Gusti Naga sokono hari kasabana Pak Haji Sidi ayam ka jalan Bakman anak mana songong anjang Pak Ali Tajudi mata terbang di jalan Pak Use warga seni Padalangan merecontoh dengan tika oh iya hante ingkar di aturan nunjang kana tang bangunan ente sepiring seniman jeung seniwati mawa pancen anu pasti ngabantu pamerintahan jadi juru penerangan sakin aja etah Allah gewel ala geser pangkus aduh Allah cinong nong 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 Allah cinong nong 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 aduh Allah cinong nong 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 trek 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 aya apa japo kasayan dunungan damoa musnah eta reune beureum na hideung kaya kolek tangan eta beuki heubeung bagi mineuh kae dana rempuk jukung sauyunan keur ningkatkeun pangwangunan bel digarawe pabarengan ulare aing
kalangan nampel gading ya ampel gading ya ampel gading gini deh sekar pinuji sekar nyebar kastore Banglus lampakipun Arjuna anu parantos bunga-bunga ngangbunga kamarwata suhuta dina dirina reg-reg pageuh parantos nampi wejangan tisang nalendra Prabu Batara Kresna dina mangsa enjing-enjing parantos beberesih menekung kanu Maha Agung kantun ngantosan jam anu ditangtoskeun kedah ngawangun gelar perang di Tegal Kurusetra Arya Satyaki Padmanegara sareng sena nguningakeun cara jeung katangtuan dina Bratayuda ayeuna ka sajumlah para prajurit nampi panyaur ti Bima anu sami jadi senopati alit-alit tina waktu ieu leres alu mampah ngeprek soter merakiping sosoderan ieu Padmanegara tandang pikeun ngayunan Yuda sareng Burisrawa oh iki Sabun modal iki.
Aya naon Gusti Setiaki. Wah, perlu babi begitu. Wah, mudah-mudahan ulah ah. Wah, pelukan. Oh, woi. Duh. Burisrawa. Wah. Eta jalma pika sebeleun di si Budis. Natian hawa pinter ora kateng bisa ora katara. Aku ora wedi. Duh. Satiaki moal ngasir teu prajurit. Wah ngejat sarira mah. Duh. Moal ngejat di pakalangan hae. Leres. Moal mundur teu tempur sanajan nepi ka nepahan pati kaula. Ieu ge. Ancur lembur papan kari tulis daya halanganana. Eta bulan. Hei, manusia bakal datang. Wah, kumaha bulan. Muga timimiti caritaan jeung rengkak paripura kaula jadi sejarah. Batsaeun araranjeun. Tenan. Ajen juang dina dada gedurkeun ku sampean. Sumohon. Para nonoman sakabeh Pulang tongong nagara. anu bakal datang. Leres. Geus kacontohan abi manyu gugur. Wah, kan tenan bulan. Hiji satria Satria tuladan tema bulan ah. anu geus korban di medan danaraga. Kedah di Nepi ka karansang banyu. Duh, wah, emut pangendedek bulan. ngapugu asuhan kaula. Tangtos. Wah, teu kabayang wae adi. Anu hayangeun ka indungna si abi manyu teh nyata si Burisrawa teh baheula. Marukana modana Sumatera bogoheun. Burukan negeri. Beungeut kitu mika hayang ka Sumatera. Jang penek jeung pedekrek kitu bulan ah. Aya amekeunna teh ka aing ti baheula. Oh nya, asa dikantegan, Pak. Asa dikantegan bener asa dihalang-halang. Asa dihalang-halang. Padahal aku mah awewena tuh. Awewena teh sudieun deh kumaha. Kan tenan. Ayeuna waktu balitungan aing kudu amprok jeung si Burisrawa. Jadi Bener. Jadikeun ayeuna mah bulan ah. Ti payun mah pamenggung ku. Dah. Aya eta bulan. Dicek ayeuna mah sok teuneng ludeung hanteuring rang aing. kagok ayeuna. Eta ku nyolong. Assalamualaikum. Goblok sia. Mun urang mah cing atuh Mun bewara. ngomong ti kajauhan kene. Bewara heula atuh. Jadi mubadir assalamualaikum. Atuh dah. Air was. Sarua jeung nying sieunan jotorojo we atuh. Walar heula atuh waalaikumsalam lah. Makin jeung ayalah segala make kakek. Pas nyungkun. Lamun di jilbab ulah ngadahar sukun. Naon derekan? Naon maksudna? Maksudna Upami ngajawab ulah nyungkun. Halus tak kan? Jangan buat. Aya hibar ulah. Nuhun. Duh, Wah, hawa perang atuh Akang. mana nyawa si Burisrawa? Pantenan. Anu Anak saha sasua? cing. Lamun apa sekarang? Burisrawa teh upami teu lepat mah putra Batara Guru. Ari sangka mah anak apun. Anak saya gitu. Prabu saya di mana raka? Da ti kapungkur ge terang. Kan hayang saya teh mah hayang we nya. Da ieu mah supados seuri we. Ting inungna ti saha inung jeung si padoseri segala gede. Peranakan teh teh Burisrawa teh. Ino. Ari inungna ti Mandarakan. Bapana mah ti mana raka, indungna mah hilap deui teh buka ti mana bangsa naon. Sami sareng abdi peranakan. Ari Akang Mane oge peranakan deui, peranakan abdi oge. peranakan apa? Bapana sangsara, indungna beunghar. Oh, paingan. Peranakan atuh jurigu gitu mah. Nurun ka bapa sangsarana. Naon be tiis abdi? Tiis. Ya, tidak kumaha atuh para takdir teh mah. Dan jelema atuh Kang.
pilawanan kaula dina dangat ieu Buris Rawa. Buris Rawa. Kade eta Buris Rawa teh sih. Naon? Boga kalebihan naon Akang? Kapungkur eta di kade ku 300 urang. Teurak henteu. Wah, eta Ning sieunan sia kai. boga kadugalan. Supaya sieun kaula Supaya miris, meureun. diduruk dina seuneu anu sakitu muntab-muntab teu panaseun. Eta ilmuna. Ilmu naon ngaranna? Duka ilmu naon? Di mana sia didurukna? Sieun aya seuneuna mah ditu di Ciparai. Ari Buris Rawa. Manehna cicing di deui kolot. Paingan teu neurak jauh we. Denget teuing eta bener. Aku Horawudi. Teu sieun. Tete dek ti baheula can ngarti tete aku Horawudi teh naon? Miraku. Naon tete hartosna teu sieun. Teu sieun. Teu sieun. Atuh kitu keun teu sieun kitu mah jeung Horawudi naon teh. Urang Jawa nya. Apaan bahasa Kawi ya? Biasana urang Jawa urang mah. Jawa sia. Sia muhun Jawa Barat. Jawa Kawi. Jawa Barat teh pan gaduh TV. Ini mah parantos disebutna ge siaran publik. Siaran publik TVRI Jawa Barat. Jawa Banten. Anu bade ngagelarkeun rupi-rupi kesenian Sunda. Sunda seni tradisional. Abdi marketingnya oge. Oh, Pikeun milerian sponsor. ya. Akang nu ngiriman tempe na ge. Geus aya di tukang bako. Jiwir Den. Bako sebul. Bako. Jiwir kayaknya. Sanes si teh sieun. Naon? Saur Juragan Bima, saur teh aya harewaskeunna sakedap. Di mana dah? Di mana dah? Ge si beta satu. Di mana ida? Di to. Ini kamida-mida teuing saur teh tenang we atuh. Jauh jelema hawa perang. Calm down. Naon? Tenang. Naon Kang Dawot? Naon calm down teh? Naon Kang Tina Dawot? beas teh make geuning gula beureum. Dawat atau belum teman-teman. Dawat, beda deui Ya, Dawot. ampun. Dawot. Duka naon bulan? Di mana? Kali dicu bulan. Hali. Paling Akangna. Sampurasun Kakang Bima. Duh. Bima anu parantos nyayokikeun tanaga pikeun jadi Senopati halita. Duh, iya ini. Duh. Wah, aya naon juragan aku. Bola dia bola tamtama. Sakedeung deui sangkala disada nanakeun urang kudu kumpul ngawangun gelar di teka kudu setra. Hingga. Iya, kula. Ya waktu saja urang manfaatkeun ye. Iya, kula. Saki, Wah, Saki. Kaula, hari. di sauran kula Den. Dikukur hibar kahuma temu anu layat pisan saya kur jeung sasama sing layeun jeung sauyunan panting Maka pihatur koyok panjenengan. Yuk. Aya naon heuh? Mengkodise. turenu dari Maka pihatur sun. Aduh, di semangat ya Kang. Pilih pajar bohong abdi. Percaya. Halo, sakan. Biji ada lagi bincang ya Kang. Beda. Aduh,
Wilujeng agan sakedap deui panginten angkat. Iya. Doa bejakeun ke bapa maneh. Kantenane kula nu ngadinten oge. Pun bapa mah kieu we. Oh, ngadunga we. Di sisi Tegak Kulo Setra paling kaler teh geuning nu aya saung ngalit. Ya, Kieu we. Bari malam jagong. Naon Sare. Tegete gitu bari nage. Nuhun agan doana saurna puris rawa euna teh. iya Musuh ti lelemut teh mah Mudah akang teh mah. mudah-mudahan we. naon bakal keur kaula ti maneh dona Ai ti abdi memakelan teh ulah gugur memeh tempur. Eta. tuluy Ulah perlaya memeh perang. Ulah mati. hartina Hartosna teh ulah gugur memeh tempur teh initna ka medan jurit ulah dengki. Ulah dengki. Lumampah ka medan danalaga ulah dendam. Ulah dendam. Lumaku ka medan tempur ulah ujug. Eta. Mun ujug anu nyeredkeun, mun dengki nu nyeredkeun, mun dendam anu nyeredkeun kana hate hartosna eta teh parantos gugur memeh tempur. Wah, aya ku beres. Aya ku beres. non non Saprak sasarangan. Naon cenah? Nuhun cenah sia teh. Saprak sasarangan jeung Pak Haji Sidik teh jeung. Leret mun urang mah atuh. Ulah picilakaeun, deuk leret. naon sia teh Ulah naon teh gebrus. Ya, saya teh meni muga hiji di dieu. Aduh, mending Anana di dieu gelega, di dieu ah. mending mung babarengan atuh. Sok ti iseun. Moahkeun bae di dieu ge. Mending geus mung. Pot Eh, naon ti maneh bakal Cing. Bakalan ge. ya. Bakalan rason. Upami agan bade angkat ka pangperangan amanat ti abdi. cing kumaha Ulah nyerak artos saya nama titipkeun ka abdi. Ayak dibikeun ka manehna. Upami agan ke gugur di medan tempur maut eta artos kusaha cobi. Ai kitu bari titipkeun ka abdi dibikeun meureun ku abdi kanu hakna. saha nu hakna teh Si gareng. Mata kapang perangan ulah mawa Dikeun duitna teh ka dulurna we. gitu. Da ka batur betara situ. Lain guna naon abe babari motong. Datan niratangat mane upakulingan rana. Datan niratangat mane upakulingan rana. Ngantosan waktos kana sangkala disada. Iya ge. Padma negara ngadeheus ka Arya Bima. Loh, sembah kapihatur konyok panjenengan Kakang Arya sembah mohaku terima Ti abdi ge teu kantun agan. nuhun oh, Ti abdi ge nuhun wilujeng agan. wilujeng ah. Gara tebus nasib tuang putra Raden Abimanyu. Syumohon. Teu sangka deui nya eta budak. Abong Yuswa Kang ah. Ras eta kubageurna juragan Abimanyu. Bager. Ya, ai pangih teh nah. Ya. Pot teu boga jang. Teu boleh medad saku aing teh. Nya Kang. Oh. Eta geus mangbalikeun senal ka Cimol Kang. tansah diajeng-ajeng ceun anu dising hareupan ayeuna teh saha Kusaha teh? musuh anu bakal dising hareupan saha Seun Kurawa lain pilawanan saha anu bade lawan. oh Oh, eta. si Burisrawa ceun Burisrawa Burisrawa. Eta anu bogoheun teh ka Gusti Subadra kapungkur. ya Anu waosna keuseun. Ka abdi oge kapungkur teh Burisrawa teh namut Batu Ali. Bener teu mayar teh Kang. Nya cacan mulangkeun pikayeuna oge teh. Nah eta gemesna Kang teh. Da minta na oge cenah cepot buru-buru kanya minta pelet uing. Oh, harita teh. Minta ieu we Batu Ali cepeng cek abdi teh kitu. Oh, cek Kang. Nya
jadi pasihan gua di batu baterai tiis ya wajar sang saya sang saya wah sing persantan Sang saya kene letik setiaki moal ngejat di pakalangan iya aing anu tanaga mah kuat tapi taktik teori atuh nyata ulah sombong gitu letik cabera ieu teh waktu balitungan dina sombong masuk aya lamun sombong sok aya mamala eta paurna teh Kang ulah nganggap enteng teh ke batur teh di luhur langit aya langit eta we pokona mah eta ulah gede gule hidup mah ulah agung dalar raskulan itu oge panginten tetepung jeung urang sakitu taun teh da puguh ngelmu sarua ngulik batur oge ulah nganggap enteng cing atos-atos kulan sing percaya ora apan sudi mati suka perlaya tibatan ngejat di pakalangan tapi tetep waspada mah kudu kumawi kurang latihan heula sagedeung kurang latihan heula sagedeung Kang bere latihan catur iya panginten ngamangpaatkeun waktu sih ya sakedap deui kenya latihan usik pokoknya latihan heula sing baralek ai heuh marek jadi pamilon sing sararegep kenya ampun latihan heula kenya loba kriteria nu bakal dipunteun ya di dieu sing hati-hati kaning juri nanti barudak ngora unggul deuleu wah burukan di juri patutun dalang apep aya nu kolot sia urang saha Kang Asep Teruna eta kejadian langka teh makhluk aneh bisa jadi yuri eta nu kejem mah eta Kang alah eta dulur aing Asep Teruna make disebut makhluk aneh cenah anggeus ye pi omongan anggeus sepanjang belikan saya coba kadang dari lain ngajurutin adrem itu cara nyerang jeung cara diserang cara nyerang jeung cara diserang kedah etan oh mangga atuh nuhun eta cara ge kedah paham teh eta dah nyigah mod akang nyigah gara latihan catur itu akang abong jiwa perang wungkul ka aing teh garangas akang eta ku sarubangetna resep teh mah eta da teh sieun jeung hareupan pae mode dewek kitu nya akang teh sieun bener aya loba ka sieun sia eta mah jeung hareupan ditagih aing mah sieun teh haling daula sae wilujeng kulan sing atos-atos sing tiasa ngimbangan kana pihak kapalana ya da jakurang keneh permios dit hei menit karari itu menit tararegang ayo atuh ayo jo ieu ka aing teh menit sing salangor setengah jam lumayan mangga kulan maksudna cara nyerang jeung cara diserang wah oh mangga siap kedah rancing geus tapi punten ye ya punten sok anggap aing musuh anggap musuh siap ade sing rancing geus ganyaya jadi cara nyerang sareng diserang ieu sok serang aing serang punten ulah mah punten saburu watak cing hati-hati sia cing rancing geus teh eta di dieu kudu make gerak tipu teh lah taktik gerak tipu pake lain nganukur fisik gunakeun otak pake siasat atuh ulah polos jadi cara nyerang teh supaya ulah katakis kumaha jadi hal sakitu ulah katingali eta kade bisa nakis nu bieu sing rancing geus jadi ulah nganukur ngomong wungkul sia kade lain tak itu cara nyerang teh
Jadi supaya ulah katakis kumacarana. Beureum teu ulah katingali jalebarna. Siap. Ulah. Sok. Woi. Salah. Waduh, salah teh salah. Lepat ulah. Salahna masih keneh katenyo bisa katewak. Huiya. Wah. Nyong. Burukan leungeun. Oh gitu cara nyerang terjadi ulah kaciri ulah bedah wah punten halus lain punten karena air ada nyeri seketik Nah itu dinyaankeun. sok carana newak musuh wih Awas. geus kieu kumaha diseret sok tunggu beja tuh wih aing kaseret pan iya nah lamun kaseret kieu Cing. tandaga tuturkeun anak tuh sok seret iya tuh Wah, eta. terus kieu apaan karingala tah Siku atuh. lain serius ya Latihan teh sing serius. dinas Nah, itu kalawanan musuh. nuhun oh cari jadi sarana newak teh gitunya ya lah aing gerakan timbangan teh tuturkeun tenaga musuh nuturkeun tenaga musuh iya ka mana buratna Nah, eta persanten persaimbangan teh. sok wae diseret iya wae iya halus Halus. Eta teori teh tah. halus Oh, makang. Naon di akang teh teh? ya kitu Boyok itu gunungan aing ge nya Gusti Setiaki teh lah. eta jurus timbangan di aing keleutik pada hari bejaan mah Tapi emut keneh ayeuna ge bener. inget keneh etan bika ayeuna juragan Bima Pada jasa akang teh. oh da dewek oge saeutik gede milu ngalatih Piring akang teh burukan. Latihan jeung pajak. ngan gegede mah baheula teh ngelatih jajan aing teh Ganti latihan. eta musuh newa eta musuh nyebrut Wakang. kap Doh. tongkope ieu newa ieu motongkeun leungeun Kap. Tadi dinya. nyeret ka dieu eta sakilat leungeun nyologodor ka tukang musuh Ngabedol teh nya. mawa ka dieu di kieu teh digendong Jadi kayak cerak di dinya beunangna mah. di dinya gedangan alah aya ku kitu Bah emut keneh mereka keur dilatih wakang baheula. Geus latihan di tengah nginjem duit. lain wala suka tetenya kuring datang udah kalangkang goblok da aing kana kalangkangna wau Wow, beda rupana beda tir sejen. eta ilmu usik kitu mun asa wawunya jeung usik kudu dipake ku urang pan urang mimitina ge Akang mun da baheula. manehna mah sapaneureun urang datangna oge pan baheula nanyakeun ingin keur budak Keur budak eta. tak silaing oge dewek teh bisi ieu bisi naon bisi diparangkeun ke di pangperangan di tengah pajauh jeung dewek ai kitu mah silaing ai geus masagi dewek teh temblang teuing Dah riwa. bisi silaing poho deui ai kitu ai soal ilmu mah kuring mah moal poho ngan kana hutang sama poho teh Dari poho. jadi Poho mah turunan ti gara akang. sok da aing teh percaya henteu ka siling teh soal usik teh sia malah maca capek unggul Heeh. Bener can pernah latihan. oh bejana we cepot kabejakeun ahli usik da kuring macan mecakan Can pernah latihan itu. da ai kuring mah moal waka mundur can kaasaan mah Tuh, percaya Iya. itu. hampura we ye sok Pakai ampuran segala. Dari nyan latihan. tapi sia mah sok nyaan kades ya moal Sieun banyak banyak. atuh beakeun tandagakeun engke meureun aing hah ya goblok sia montong ada dewa sih cuy da latihannya mah Dari nya itu. heeh wah sok tuturkeun Tuturkeun. wah iya terus Terus. seret kuring da halus woi Halus. tah woi
bener euy. Bener euy. Air ikatna mah mau. Itu. Wek. Ah. Potong. Musik. Leuh. Kumaha geus kieu sok? Hayang ka dieu bawa. Eta bahayana mah. Tuh. Udah eta. Nanya duhan. Da aing nyeri. Kumaha we sakan resort teh teh. Alah. Wek. Musik kumaha kita. Aya eta akang teh lah. Nginjem tenaga babaturan. Kumaha mau ditongkop kuring. Tah. Tuturkeun tenaga si lain. Heuh aya nuturkeun tenaga kieu kumaha geus dihanap. Da mah bisa walakaya. Bawa ke dieu. Tah, dibawa ke dieu teh hese pan. Sok. Bawa deui ka dieu walikeun. Tah ka dieu hese, ka dieu hese. Da cek dewe mending cicing. Ai geus ka ditu teu beunang mah. Nah, si eta kalau beda teh. Heuh beusi poho. Nya ai eleh teh miningan kasalahan. Heeh, eta kitu. Dek ngelehan maneh lanceuk aing mah.